kawontenan di perbatasan kepada Kadwarwati. Iya Raden Adipati Arjuna sareng Raden Gatotkaca parantos kenging yang kalak hiji denawa tapi buta anu maksad bakal ngarogahala ka Prabu Batarkresna. Ajeng bakal dicanak namung Arjuna istirahat heula. Gatotkaca anak mang. Tuka pinoda merama paman. Ya kurang kumahakeun ieu denawa. Ulang ajar geus wani-wani nangtang kawah Kresna. Keheula urang istirahat heula. Urang bawa Kadwarwati, urang cenah dihukuman ku Raka Batara. Yap, kumpul. Mana Astraji ngadawala gareng. Pot, dawala. Dawala. Abdi kulan. Astraji enggak? Abdi agan. Gareng. Oke, siap. Kumpul heula istirahat heula. Samemeh nuluykeun lumampah luar mati hayu urang istirahat heula di dieu rada geunah hijigana. Mangga gan mangga. Kumpul Gatotkaca anak emang. Ieu sigana rada merenah. Kalian weh penjahat mah kurang laporkeun ka Raka Batara. Yang akun rama paman. Iap karumpul sarea. Pulang ajar dasar durjana juti. Aya weh gangguan teh. Kumpul lah istirahat rasa kedap. Ini Gatotkaca anak emang. Mangarama pamanipati. Bejaan Astraji ngadawala. Siap. Siap. Aduh ampun kaulanun ampun bade dicanak ka mana kalau dicakrakeun ka Wabatara. Aduh. Tong dibawa ka dieu Gatotkaca talian ini tangkal eta. Mangarama paman. Yos ku abi talian gan yos ah. Beungkeut koi beheungna ieu mah teu bisa wajah. Nya. Beungkeut kumaneh pot. Siap kan lah tuman jelema kieu utak kieu lah. Tuka pinoda merama paman Gatotkaca pangabakti putra Gatotkaca. Diterima Gatotkaca anak emang. Diuk kasih. Nuhun rama paman. Di talian bangsatna. Di talian ku Astraji ngadawala. Jeung si Gareng. Keheula urang istirahat lah ngaso samemeh napungan Raka Batara. Yang ngakur sunaya daya. Yang. Geus ku aing dibeungkeut euy ah. Oke diri. Oke wirana. Bade ngaturkeun semah pangabaktos ka pangulaan panengah Pandawa su. Ditarima Astraji ngaku kaula. Nuhun su. Ditalian ku maneh bangsatna. Alhamdulillah ku abi dibeungkeut lah tangkal kai ku abi. Carekamna dipuleun ku abi lah bisi ngencan. Hades sia teu bisa napas biasa di liangan ku abi biasa. Atuh ka juragan anom ge gan. Nuhun pot. Yuk siap. Lan, yuk. Oke bos, siap. Siap lah. Bala, naon dieu kumpul euy. Istirahat lah. Dia ngumpul dah euy. Siap. Selamat malam. Ayo ah. Abdi dawala Gusti pangawulan bade ngatur kusmah pangabaktos.
nuhun dawala diterima ku kaula atur nuhun. Kagan oge tu agan. Diterima dawala nuhun dawala. Sami-sami. Aku ka juragan cepot. Duh nuhun dawala nuhun euy. Yuk euy. Lan, yuk sih teh. Siap. Siap 86. Istirahat heula teh istirahat heula euy. Da sakedap deui mun kaduarwati mah gan. Sakedeung deui dawala nuhun. Nya urang teh istirahat heula we di dieu lah. Ngayekeun perjalanan sih. Supados raos tu Madinah, raos ka ituna. Iya cicing heula poteuh. Mana si Gareng? Reng. Iya sih, ada apa? Adi Reng. Adi AA anu kasep Gareng tadi. Oke. Aing geus ngalian lah penjahat aing lah. Rupa-rupa ya wae gangguan dah. Alah, selamat malam. Selamat berjumpa dengan Hareng, mengenalkan Hareng alias artis yang terkenal di Indonesia. Hareng sangat mencintai Raffi Ahmad. Raffi Ahmad sosok artis yang Hareng cintai, cuman Hareng tidak bisa bertemu sama dia karena dia di Jakarta, Hareng di Bandung. Aduh. Abdi Hareng kan, bade ngaturkeun semua pangabaktos mugi ditampi kan. Syukur diterima Gareng. Nuhun. Atuh ka juragan anu moge diterima Gareng nuhun Reng. Ka juragan cepot oge sami. Syukur Reng euy. Yuk jeung mung heureun nya mah. Ka Akang Udel dawala. Oh. Diterima kasep. Wah. Terima kasih. Hareng mah bios calik teh sareng juragan. Deket kaula Gareng diukna. Oh mohon siap. Deket Paulan Arjuna. Ame sararengit. Seungit aing mah lamun engke jaga pangijeng Raffi Ahmad aing mah arek nyekelat cangkengna aing mah resep aing. Sia teh kecida-cida ngimpi teh Reng. Kun bae da aing mah idolana aing mah resep. Boleh kuring kitu selain ke resep teh. Kuring mah da teu jauh ka Ade Astrid, kuring mah buker populer terkenal resep hayang panggih. Geus panggih lain boro-boro. Da sibuk wae Ade Astrid oge. Bener wakeun Reng arepung we lah lain waktu. Yang ngakeun semua pangabaktos Rama Paman Dipati. Syukur bagja Gatot Kaca emang. Ya bi oge sami sun. Diterima astra jinga ka juragan anom ge sami. Nuhun. Abdi Kulan Dawala alias Petruk alias Agnes Monica sun. Sia mah. Jauhan mah nya Agnes Monica monyong si teh. Ai apan didinya ge kan kumaha resep tadi ge ngomong kuring resepna ka Agnes. Mas lain itu lah. Aing ka Raffi Ahmad aing. Lain sama kada ayo ka Ade Astrid. Ade Astrid ongko aing mah. Agnes Monica ongko. Aya kulucuna aing merayat leutik hayang panggih jeung artis. Keun bae sugan we atuh ditepungkeun parang milik. Abi ge Hareng nyakeun semua baktos kan. Syukur Gareng diterima ku kaula. Nuhun. Juragan anom. Nuhun Reng nuhun. Ya teh bade dikumahakeun Rama Paman. Urang paehan wae teh kumaha teh. Entong kasep Gatot Kaca. Ieu teh urang tepungkeun ka Raka Batara nah teh saha ulon-ulon teh. Ke nu bakal ngahukuman nama iwah ti anjeunna. Besi aya mamala urang pasrahkeun da ieu teh hampir geus tepi ka nagara Dwarwati. Sok sanajan perbatasan tapi geus tincak ka Dwarwati anjeunna nu langkung kawasa. Raka Batara nu leuwih kuasa dina masalah hukum ieu nagara. Sae.
tadi nawe kaulah asa engeunah asa teraos kalau rek dikisik teu lagi tatokun kaulah ka sisi gunung senak beulah sirahna ulah Gatot Kaca ieu teh nagara hukum hiji pamarentahan kudu adil ulah cuet kanu hideung ponteng kanu koneng tetep hukum kudu tegrakeun mana nu salah mana nu bener tetep kudu dibenerkeun salah ulah pahli jeung bener anu bener tetep kudu dibenerkeun salah tetep kudu disalahkeun sok sanajan anjeun hiji panglima perang hiji TNI angkatan bersenjata di negara Amarta tapi tetep hukum aya nu leuwih hakna nyata Raka Batara lanceuk kaula nyata Raka Batara Kresna Nutangtu lares gan ulah main hakim sendiri gan kan ieu negara hukum komo ieu di negara Duatwati beda sanes negara Amarta gan jadi tentu kedah istilah nama urang teh kedah kadarkum sadar kana hukum lares saur Cigareng kan umargi ieu beunangna teh di perbatasan Duarwati ya si penjahat teh nya langkung saya urang laporkeun ka Gusti Batara Kresna ya kutu kieu nama kitu kieu meureun taeta kitu kieu nama ke kumaha Gusti Batara nah bade dipencit nah bade dihukum mana kumaha mah diadili bade di kamah-kamah meja hijau kumaha ieu jelema teh beusi aya ieu itu beusi aya baladna kan laras Gusti beusi aya ieu na itu goromolanana grupna kumaha lamun ieu teh begal loba baladna panginten ari kitu mah diseleksi ku pihak anu pasti gitunya di kepolisianana di Duarwati di Kaliktik teh panginten kenging sagala rupina teh meureun bener dawala asta jinga gareng balner maneh tak kitu Gatot Kaca ulah moal karep sorangan ulah nangtungkeun istilah nama main hakim sendiri awak maneh tapi nuhun wa mangga Rama Pamandipati urang sanggakeun ka kawa Batara Kresna bade di kumah-kumah ge nyangakeun kawa Batara Kresna sabab laras pisan ieu teh tos dugi ka perbatasan antawis Duarwati anu tangtu ieu teh tos kalebet ka Rama Uwa laras Rama Paman urang canak ke kaula keun bae kaula sugan dipokong ke kaula ieu Durjanajutina keun bae ku hareng lah tidak mawa jelema kieu lah ku hareng mah di ieu mah di ciwir ku hareng lah macam-macam mah wios masalah nyanak mah abdi siap kan keun bae ku abdi di giwing lah jelema kitu mah tuman teh si buta eta keur mah rewok teh kurang ajar jeung nantang ka Gusti Batara Kresna sagala hubungan teu boga masalah naon teh jeung nantang ka pejabat segala besi ditahan dawala kade teh besi manglupakeun teh duta utusan matak ge diperiksa ku Gusti Kresna terus pisan Rama Paman nah nama urang canak wae na beres urang istirahat mangga urang pasrahkeun ka Rama Uwa bade diponteng dikoneng disik-sik didamat sai istilahna kumaha kaputusan ti Rama Uwa Batara memang bener Gatot Kaca man dah kau lagi hati letik mah kau lagi dan nafsu lamun kongang mah kau lagi tadi terasan patina tapi dah ieu geus kasup ka negara Duarwati urang teu boga kawasa urang teu boga kekawasaan urang teu boga istilahna mah teu boga kakawasan anu pasti iwati Raka Batara nu tangtu harusna mah kitu we cek abi mah pamitos dineh cidatna urang raskeun ka Duarwati atuh lalampahan teh sumuhun saur abi ge kitu laras pisan urang teraskeun ka Duarwati kumaha tuh Gusti kumaha Gusti bade berangkat ka ayeuna mengpeung can sore mengpeung ieu keneh cuacana enak ieu lah seger moal bade bios ayeuna wae kawa Batara Kresna siga nama Gatot Kaca kaula teh asa hareudang utang tu aya pamanian sok siap-siap anjeun korek maneh lasa kedeung beres mani urang tuluykeun lumampah ka Duarwati saya Rama Paman kaula Gatot Kaca siap kacagi saya siku si ulung gagalak rencana mau ngamuk ka jametah kaula putra Gatot Kaca siap tanaga emutan harap
pati kesangakeun. Sanajan abdi ge siap. Gan, bilih aya nanaon lah abdi selaku linmas nu paling nomor 1 ka hareup. Astra Jingga alias cepot tu bakal hareup. Abdi siap. Bilih aya nanaon tah ye Mang Dawala alias CS-na Ade Astrid alias CS-na Agnes Malika. Sarua aing ge CS, aing mah lain CS, aing mah Raffi Ahmad, hayang panggih jeung Raffi Ahmad aing resep. Jaba kasep, jaba bager, berehan ge. Darmawan atuh si tah aing hayang panggih aing mah. Doakeun ku aing cing panggih reng selaingnya. Aing mah boga cita-cita ti baheula aing mah lah. Sugana rakyat leutik oge atuh bisa panggih jeung artis besar lah aing mah. Hayang aing mah. Aing mah hayang minta motor aing mah. Si teh dulur lain, naon lain yang hayang minta motor si goblok. Temenan kitu, si temenan kitu urang mah kabatur. Keun bae aing mah da bager Raffi Ahmad mah. Aing hayang aerok aing mah. Ulah kitu reng, ulah kitu besi paring sepagi panggih jeung Raffi Ahmad sabat. Pira kurek minta motor selain. Keun bae kumaha uing we da uing mah hayang. Hayang ngasaan we naik motor nu ngeunah. Kumaha si lain we teh mah. Besi Raffi Ahmad da bager ka aing mah keun bae ditarima. Aing atoh ka aing mah aslina aing mah. Jual aing. Bener si Gareng bener euy ti baheula aing keur molor ge inget ka Raffi Ahmad wae cintaeun euy. Keun bae doakeun we reng cing papanggih maneh jeung artis besar. Tah kitu ngadukung ka aing teh tong loba nyawat, tong loba nyempat cenah. Si Hareng Amek ge. Keun bae nafsi-nafsi, idola mah kasawe keun bae, masalah jadi henteu kumaha engke. Keun bae nu ngatur kumaha amun ku Gusti Allah dipanggihkeun aing kan boga milik aing boga motor aerok. Masih lain lah. Akang mah satuju, reng mah satuju. Geus tong loba sempal kapigoyon, Gatot Kaca minta dijaga, mang rek istri ieu rek ibah heula rek mani heula. Awak asap hareudang bayang yang gesan lumampah ka darurat. Jangakeun mangga rama paman. Sayogi tanaga ilmu tanrapati kesangakeun kaula. Siap teh tadi ge kaula nyiapkeun. Minta dijaga Gatot Kaca, Astra Jingga. Dan Dawala abdi hulan Gareng siap. Awas si kabur itu penjahat ringkus bawa orang bawah Karaka Batara. Mangga sun mangga agan siap ku abdi keneh dodet lah. Ku Hareng dicentang ge kan macam-macam lah. Tadi ge geus ditengel ku jeragan Gatot Kaca ge geus leuleuseun teu bisa usik da. Ditengel ku naon Gatot Kaca ulah cadenta paman. Ade ulah kalewihan teuing moal paman yakin. Sing yakin ka putra paman. Sakitu sok. Sariap siap tatan-tatan mangga lemah paman. Kaula ngestokeun pisan. Sayogi tanaga emutan Larapati. Gesan ngajaga salira, gesan ngajaga keselamatan bangsa jeung negara. Syukur bagja Gatot Kaca anak mangga paman. Kaula bakal ngajagi di luar mangga bade ngibah keula mah. Ya antos koe luar. Semua nabi ge bade persiapannya kan, bade muka tali pan bade dibawa bade penjahat. Awas besi kabur Astra Jingga moal gua abdi dagor kan lah. Sok bade ibah keula mah keun abi nu bakal ieu mah lah. Jamin gua abi jaga lah macam-macam di dagor gua abi lah. Umat kaliawas ulah ngencar siap lah ngadu. Udah lah. Siap, kuring mah selalu siap wae demi tugas. Ayo tuh. Ewan dewek teh di ieu. Sumuhun. Da naon rupi oge urang teh kan kedah aya bagianana pangintennya Gusti. Memang bener Dawala ieu bagian Raka Batara nguruskeun masalahna. Sumuhun urang pasrahkeun kana bagianana kanu hakna. Ulah dugikeun ka urusan teh dipasikeun lain hakna. Sangkeun dina katerangan oge lamun urusan dipasikeun lain hakna tunggu kancuran. Saya pendapat salira abdi satuju pisan. Satuju agan. Syukur atuh Dawala kitu mah alus maneh boga pamadegan teh bener. Oh iya siap. Siap. Permios sok Dawala siap. Dawala teh Dawala ge jeung Ustad Dawala. Tingali kopearna dia tuh.
Itu. Aing ngomong jeung saha ini. Eraeun si Kang Udel mah. Pokoknya mah aing mah engke aing bakal manggihan Raffi Ahmad aing. Kan hareng bade persiapan dek mawa penjahat kan besi kabur. Kade priat hati-hati gareng. Oke kan siap. 86 kan. Malah kakak paling tangan. Rupa-rupa di jalan make jeung panggih jeung durjana jutis sagala jeung cuman takah yang ngarogahala karaka batara. Bah sia. Untung beunang ku Gatot Kaca di Cangkala. Bakal dijagrakeun karakap batara rakap. Lanceuk kaula hukuman mangaknya ngaku rakabat. Rai jahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawargi Mang Cepot sadayana nu aya di dunya sadunya pokona mah di Indonesia di kampung di kota ulah hilap ka lemur si Cepot like, subscribe, aktifkan loncengnya. Mudah-mudahan lemur si Cepot langkung jaya sukses. Jangan lupa like, subscribe, aktifkan loncengnya. Lanjut share dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.